Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang sadayana. Alhamdulillah urang dina danget ayeuna tiasa patepang deui dina pangajaran basa Sunda kelas 7. Insyaallah sasarangan sareng Bapak Wasta Muhammad Erwin Nugraha di Madrasah Sanawiyah Negeri Hiji Kota Banjar. Mudah-mudahan sadayana nu aya di bumi dipaparinan kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Dina dinten ayeuna urang bakal sasarengan masih ngeunaan bab paguneman tapi masih keneh dina bukana nyaeta urang bakal sasarengan ngeunaan cara nulis aksara laten vokal dina basa Sunda. Cara nulis aksara laten nu digunakeun dina basa Sunda. Mangga sateu acana disiapkeun heula bukuna, disiapkeun pulpena, disiapkeun emutanana. Dina basa Sunda benten sareng dina basa Indonesia. Dina sagala rupina aya benten. Di antawisna aya bentenna dina aksara vokal dina basa Indonesia sareng dina basa Sunda. Upami dina basa Indonesia aksara vokalna teh aya 5. Di antawisna aya A, I, U, E sareng O. Tah, mun dina basa Sunda mah jumlahna teh aya 7. A, I, U, O, E sareng E. Janten dina basa Indonesia mah mung 5, dina basa Sunda mah aya 7. Kali contona nu ngabentenkeun antawis basa Sunda sareng basa Indonesia dina aksara E. Upami nu aya corekan kitu dina basa Sunda dibacana E. Upami nu teu aya corekan dibacana E. Upami nu aya uwan dibacana E. Janten nu luhur mah E, nu kadua mah E, nu katilu mah E. Ieu kade teu keuing lepat, kumargi upami lepat nyerat bakal lepat oge hartosna. Dina contona cara ngucapkeunana ieu mah E sakali deui E biasa dilarapkeun dina kecap toke. Toke upami E na teu nganggo curek dibacana sanes toke tapi toke. Kumargi E na aya curekan dibacana toke. Ember, kasep, sendok, koneng. Ical curekna bakal benten sora nu kadanguna. Koneng. Mamah geuning acuk warna koneng kan lepat. Kedahna koneng. Eta E. Nu salajengna nu kadua nyaeta E. Dibacana E sanes E tapi E. Contona dilarapkeun dina kecap gelas. Sanes gelas tapi gelas. Kelas, sendal, kertas, kabel. Nah, eta salah sawios contona. Cobi upami misalna kabel E na dicurekan kabel, kertas, sendal teu nganggo curek sadayana. Da eta mah ngagunakeun huruf E. Nu katilu E. Ieu Sunda banget, Sunda pisan. Teu sadaya suku tiasa nyebatkeun huruf E. Contoh dina kecap mah nyerat hideung E na kedah ditambihan U. Pokona mah anu sorana E wajib caket E na wajib aya
berem, beteng, sieun, leuweung. Eta sadayana ngagunakeun huruf e. Gade ku hideup ditingali deui contona. E mah aya curekan, e mah teu aya, e mah ditambihan huruf u. Kade dina cara ngagunakeunana, sabab lamun urang salah nulis tangtu bakal salah hartina. Contoh, kecap merecet sareng merecet, benten hartosna. Sanaos anu ngabedakeun mung curekna wungkul. Sok, ari merecet mah acuk merecet, lancingan merecet, sereg ari merecet teh. Kan benten sareng merecet. Ari merecet mah kaluar saeutik, naon we eta mah nu kaluarna saeutik. Merecet sareng merecet, benten curekna tapi bakal benten hartosna. Contoh deui, kecap serang sareng serang, benten serang serang. Ari serang mah menyerbu menyerang, ari serang mah tiasa sawah, tiasa nami kota. Neng aki nuju ka mana? Nuju ka Serang, Pak. Serang. Na nganggo curek. Neng aki nuju ka mana? Nuju ka Serang. Ka serang naon? Ka serang panyakit, ka serang ku musuh, tuh bakal benten. Janten kacindekanana, kesimpulanana aya 7 aksara vokal dina basa Sunda. A, I, U, O mah sami, nu ngabentenkeun aya e, aya e, aya e. Eta bentena hideup nalika nyatet basa Sunda kedah dilarapkeun tata cara nulis ieu nya, kedah dilarapkeun supados leres, supados engke dina maca teh ngartos. Salajengna Bapa masihan pancen atanapi tugasna nyaeta tulis 5 contoh kecap dina Sunda nu ngagunakeun aksara e, ngagunakeun aksara e, ngagunakeun aksara e. Kedah benten contona sareng nu di luhur, pilarian deui ku hideup anu langkung seueur, anu langkung pas ngagunakeunana, anu langkung tepat e na. E5, E5, E5 di buku catatan. Insyaallah nalika engke tos lebet ku Bapa diparios dinilai. Eta panginten kangge materi basa Sunda dina dinten ayeuna, dina minggon kadua diajar. Kade Bapa titip jaga salatna, jaga ngaosna, jaga sopan santuna. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa sukses di dunia, sukses di akhirat. Sareng urang bakal tiasa insyaallah patepang langsung di sakola dina proses diajar. Hatur nuhun. Bapak Wasta Muhammad Eri Nugraha sejak pamit. Mudah-mudahan ngartos sadaya, mudah-mudahan sadayana tiasa sadaya. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.